Mang meuli Mang 2000-an Mang. Naon ya? Siomay garing jeung siomay baseuh. Siomay garing siomay baseuh kumaha? Siomay si goreng, iya tahu goreng jeung tahu goreng. Oh, iya tahu goreng sareng tahu bodas mah. Nya. Tahu goreng tahu bodas. Salah ketang Mang. Naon ta? Salah. Siomay ieu jeung kentang. Astagfirullah. Siomay sareng kentang. Nya. Mas. Nya. Eh, salah Mang. Astaga. Aya salah naon deui atuh teh mana? Ieu we siomay jeung cilok Mang. Aya paria Mang? Pahit paria mah. Pahit. Itu sama jeung selidok we nya. Eh, salah Mang. Oh. Mang bumbuna aya naon wae Mang? Mang mung hayang saos Mang eta mah Mang bumbu ieu mah embung teu beuki. Daya, da nu kieu mah tara make saos, make bumbu kacang. Ah, hayang saos Mang ah. Daya. Nah, ari geus kumaha tuh dah hayang saos mung bumbu eta. Daya, nu kieu mah tara nganggo saos, bumbu kacang ayana. Tambahan kentang emang. Kentang. Nya nganjuk saware. Ah. Mang bumbuna sing loba Mang. Sing loba Mang. Kecapna sing loba Mang. Make jeruk cing asem Mang. Samela sing loba di. Sing loba. Samela. Terus Mang, terus sing loba. Terus. Geus, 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 geus. 2000-an heuh. 2000-an. Meuli 2000-an beri jeung nganjuk saware. Bumbu hayang loba, kecap hayang amis, semua hayang loba, jeruk hayang haseum. Sekalian gudug jeung odana padahal kitu.